Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil amdiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal ardo bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafi hus illal ladina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bi muradih. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hasadayana Dewan Pengurus Majelis Taklim Al Ikhwan, para bapak, para ibu, para pamuda-pamudi, sinarang sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuseeng, kasadayana kaum muslimin wal muslimat, mugia sadayana teras tumeras urang sadayana dijaring diaping siang sareng wengi, mugia abdi sadayana teras tumeras dipaparin rahmat sinarang magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di imakom, urang sami-sami sejak itikaf sinarang niat takorup terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikaf fi hadal masjid takoruban ilallah madumtu bihi sunnatalillahi taala. Langkung tipayun sinarang anu langkung utami, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur kadat Allah anu maha suci, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi iradatillah bi karomatillah bi aunillah bi fadlillah. Alhamdulillah urang sadayana tiasa ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala sinarang dipaparin sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala, tiasa dimanfaatkeun yuswa urang sadayana kanggo takorub beribadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinarang salam mugia tetap salamina dilimpah curahkeun ka panutan alam, yakni habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap salawat sinarang salam eta mugia salamina digolontorkeun ka sadayana kulawargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, malah mandar ka abdi sadayana salaku umat mantena, mugia abdi sadayana engke di yaumil kiamah kenging syafaatul uzma sinareng abdi sadayana diangkan umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummati ummati ummati. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.
Pala wargi hadirin hadirat rahimakumullah, sate acana simkuring bade neraskeun hanca ngalogat dina ieu pangaosan, mangga urang sami-sami urang munajat ngadoa heula ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku barokahna aosan surah Al-Fatihah ieu sinareng shalawatna didukikeun barokahna sinareng pahalana diantawisna anu kahiji kanggo simkuring, kanggo para bapak para ibu kasadayana kaum muslimin wal muslimat mukminin wal mukminat. Mugia dina sadidintenna nuju milarian rizkina sing dilalancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala, keng rizki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, sinareng tiasa ditasorupkeun deui dina jalan anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala, sinareng abdi sareng sing janten hamba Allah anu abadan syakuro, hamba anu pandai bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang doakeun ku urang sadayana, urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala kanggo sadayana anu nuju talab ilmuna, termasuk simkuring para bapak para ibu sadayana pala putra putri incu. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala baik di pendidikan formalna atanapi non formalna tinu aralit dugikeun kanu aragengna anu di pondok pesantrenna majelis taklimna kum kasadayana. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala anu nuju talab ilmuna sing dilancarkeun sing digampilkeun, mugia ilmuna sing manfaat dunia akhirat, mugia ku barokahna ta ilmu abdi sadayana diangkatkeun darajat martabat di hadapan Allah Subhanahu wa taala sadayana, termasuk urang kalih urang sadayana anu masih keneh nuju arujian benten ente nuju PAT penilaian akhir tahun semester genap panganten, baik anu di bawah naungan Kementerian Agama atanapi di Kementerian Pendidikan Nasional benten ngawitan dinten Senin enjing benten samingon. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sami sing dilalancarkeun dina ujianana, mudah-mudahan terutama ilmuna sing maranfaat dunia akhirat sadayana, janten murang kalih anu saroleh solihah sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hablana minas sholihin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang doakeun kanggo sadayana wargi-wargi urang sadayana anu karesan dina waktos ayeuna nuju dipaparin cocobi ku Allah Subhanahu wa taala, baik anu nuju tedaramang, tedamang lahir, tedamang batin, anu di kampung, anu di kota, atanapi anu nuju di rumah sakitna, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun deui, sing didamangkeun deui, mugia ku eta tedamangna sing janten kiparat, mukus kana kalepatan mantena, mugia dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Anu kauninga ku simkuring anu nuju tedaramang nyaeta Ibu Dede, teras Kang Dudung, Ibu Hajah Amin, Ibu Hajah Mamah, teras Bapak Haji Endang Badrudin, Maen, teras Ibu Hajah
ukaknya terus wahaji itoh banten kum kasadayana bantennya anun juta daramang dina waktu saena terus banten kang nang ti palih panyalahan mugia sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala sing di daramang kendari. Allahumma rabban nas adhi bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipa'uk sipa'an la yugadiru saqoma. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang doakeun urang sadayana kanggo ibu-ibu muslimat anu karesan anu nuju kakandungan dina waktos ayeuna mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sing disehatkeun anu ngandungna sareng anu dikandungna mugia murang kalihna sing jantan murang kalih anu saroleh solihah sing dilungsur bangsarkeun dina waktos babaranana. Mudah-mudahan eta murang kalih jantan murang kalih anu taat ka Allah ka Rasulna birul waliden kanu jantan ibu ramana manfaat kanggo agama Islam nusa sareng bangsana diantawisna kanggo ibu punuh Bu Yunita, Bu Yuli, Bu Pipit, Bu Neng Yanti, Bu Neng Sopa, Bu Leni, Bu Mira, teras Ibu Anis, Bu Puspita, Ibu Kori, teras Ibu Ika, Ibu Aisyah, teras kum kasadayana nya anu nuju ka kandungan dina waktos ayeuna mudah-mudahan sing disalametkeun sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana termasuk anu parantos rumah tanggina nu teu acan gaduh putrana mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sing enggal gaduh putra sing enggal gaduh keturunan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang ngadoa ka Allah subhanahu wa ta'ala doakeun ku urang sadayana kanggo sadayana para tamu Allah para duyufur rahman anu bade ngalaksanakeun nyaeta rukun Islam anu kalima panginten manis tatoa ilahi sabila panginten anu bade arangkat ibadah ka tanah suci panginten kasadayana kaum muslimin wal muslimat di seluruh penjuru dunia umat muslim muslimat mugia sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala sing disalametkeun sing dilancarkeun sing tiasa ngalaksanakeun ibadah hajina anu wajib anu rukun sareng pasunatan sareng sagarupina anu dikedahkeun ku agama Islam mudah-mudahan marantena sing jantan haji hajah anu makbul mabrur mabruroh ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana anu kauninga panginten dina waktos ayeuna nyaeta manene Juwaida teras Pak Ise Koswara Ibu Neni teras Pak Ajengan Apip Kang Haji Deden teras Rama teras Wapopon di Ciawi Sukarsi teras Besan Mamah di Bandung Pak Atip sareng Ibu Cici teras Bapak Yana sareng Ibu Yanti Camat Kecamatan Singaparna termasuk Pak Bupati Pak Kemenag sami termasuk sadayana pantennya anu bade arangkat termasuk Ibu Ade Paridah putrina Ibu Hajah Nenoh Lewisari nya mudah-mudahan kum kasadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala anu arangkat taun ayeuna sing dilalancarkeun sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala karesan nu arangkat teh insyaallah dina wengi malam Ahad ayeuna kolter 30 Kabupaten Tasikmalaya di Islamic Center tabuh 12 ayeuna wengi mudah-mudahan sing disalametkeun sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana termasuk abdi sadayana anu teu acan nya mudah-mudahan abdi sadayana sing ngagaduhan niat
sareng tiasa dalaptar ka Kementerian Agama lewat urusan haji sareng umroh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna panginten urang sami-sami urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala karasan dina tahun ayeuna teh negara Indonesia ibu negara urang sadayana bade ngelaksanakeun nyaeta pesta demokrasi kirang langkung 8 sasih deui teu karaos dina dinten Rebo kaping 14 Februari 2024 bade pemilihan presiden sareng wakil presiden, pemilihan Dewan Perwakilan Daerah DPR RI, DPR Provinsi sareng DPR Kota Kabupaten seluruh Indonesia. Mudah-mudahan sing dilalancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala, sing kenging pemimpin anu terbaik sesuai dengan kahoyong masyarakat rakyat bangsa Indonesia, negara Indonesia sing janten negara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana kaum muslimin wal muslimat, kasadayana para anbiya, para kanjeng rasul anu parantos aya di alam barjahna ngawitan ti Nabi Adam alaihissalam, Siti Hawa, dugikeun ka duriah-duriahna anu ariman, dugikeun ka nabi urang sadayana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasadayana kulawargina, kasadayana para sahabatna, para tabiin tabiatna, para masyayih, para waliullah, kasadayana ibu rama abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana, atanapi anu parantos ngawakapkeun ieu tempat kanggo ieu nyaeta sarana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, termasuk kasadayana kaum muslimin wa muslimat ti masyriq dugikeun ka maghrib, mugia marantena di alam barjahna ditampi iman Islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana, dicaang padangkeun di alam barjahna, mugia teras tumeras aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala sadayana. Sinareng tangtos abdi oge sadayana bakal maraot, mugia abdi sadayana sing husnul khotimah kacanak iman sareng Islam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wa ila arwahihim, mangga sadayana para bapak para ibu disebatan sadayana kulawargi para ibu anu parantos ngarantunkeun sadayana, mangga. Wa ila arwahihim dia Usman toh pajangan awas pajangan toh kaya dia langsung. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila hadratin nabil mustofa bi safati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram salahumul al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jamil malaikatil muqarrabin. Sayyidul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin Siddiq, sayyidina Umar bin Khattab, sayyidina Utsman bin Affan, sayyidina Ali karamallahu wajhah, wa baqiyati sahabati Rasulillahi azmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allah ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Syekh sahabana sekai berhaji wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa jaddi wa masyayikh masyayikhina wa ila arwahihim mangga kasadayana guru-guru abdi sadayana ibu rama abdi sadayana perantos ngawakapkeun ieu tempat mugia sadayana almarhum almarhum di alam barjahna teras tumeras aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana. Ya Allah, mugia hasilkeun sagarupi maksad abdi sadayana, baik maksad dunia maksad akhiratna, termasuk kanggo pembangunan lantai satu nyaeta Majlis Taklim Al Ihwan sareng pembangunan Masjid Jami' Nurul Iman sareng anu sanesna, mugia sing dilancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allah kuninga kana sagrupi pamaksadan para wargi samudayana anu aya dina manahna masing-masing, mugia sing dikobul ku Allah Subhanahu wa taala bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati mu'alif hadal kitab muhtarul hadis Syekh As-Sayyid Ahmad Al-Hasimi wa ila hadrati Syekh
wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa iha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa iha wa afiyatin abadani wa shifaiha wa nuril ham wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bibarakati surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah ya Allah, mugia nemen parantos diijabkeun doa abdi sadayana. Mugi aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Daramang sadayana. Alhamdulillah. Pendan simkuring sate acana kana raskeun hanca ieu. Teu aya lepatna penten karasan ayeuna karasan jadwal simkuring. Sanaos penten sasi Sawal parantos kalangkung ayeuna tos dina sasi nyeta Dzulqa'dah, tapi teu aya lepatna
panten sim kuring ada ageng sihap punten kasadayana pala wargi panten ka sesepuh anu aya di DKM Al Ihwan ieu atapi kasadayana pala wargi panten ibu majlis taklim tangtos panten sim kuring salami nyarengan sadayana pala wargi di dieu tangtos sim kuring seueur kalepatan kasadayana pala wargi atanapi bilih aya tuangeun anu katuang anu kaleueut kumargi sakitu sim kuring nada ageng sihapuntenna kasadayana bade dihapunten bade dihalalkeun bade dilubarkeun mohon ya sagarupi dosa-dosa abdi sadayana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga panten kantun anu mana kan ibu? Ada nomor umati Mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu ummati, ya tanya. Kullu ummati ari sakur-sakur umat kami, cenah. Kullu ummati ari sakur-sakur umat kami mu'affa artinya eta anu diriksa ilal mujahirina ilal mujahirina illa kecuali al muhajirina nyaeta jalma-jalma anu silih mukakeun ai batur ilal mujahirina kajaba jalmi-jalmi anu silih mukakeun ae batur mujahir mujahir atanapi mujahir teh nyaeta jalmi-jalmi anu berbuat naon dosa atanapi berbuat maksiat secara terang-terangan gitu nya mujahir teh wa inna minal majanati sareng saenyana tina sapalihna majanah teh heureuy atanapi naon bercanda artinya kuguyon ayak lama ayak mala eta yen beramal saha anu beramal teh arrojulu nyaeta saha nyaeta rojul teh seorang pameget lalaki
bilaili dina waktos naon dina waktos wengi amalan nyaeta kana hiji padamelan kana hiji amalan summa yus biha teras manjing subuh-subuh itu saha rojul tea waqada sataro sareng nyata geus nutupan hu ka ieu rojul saha Allahu nyaeta Gusti Allah payakulu teras naon nyaeta ngadauh itu Allah itunya ya pulan cina hei pulan cina hei hei amil tu cina amil tu migawe anjen cina alba alba rihata dina waktu naon tipeuting kada kana kada kada teh kana ieu eta wa kada sareng kana ieu bata wakod bata sareng nyata naon kulem sare ieu naon ieu rojul teh yasturu bakal nutupan huka ieu saha rojul saha robbuhu nyaeta saha pangeranana itu rojul wa yusbihu sareng manjing subuh-subuh itu rojul yaksipu tingkahna mukakeun itu rojul sitrallahi kana tutup-tutupna Allah anhu di itu rojul rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha al-Bukhari nyaeta Imam Bukhari wa Muslim sareng Imam Muslim kulu sareng kudu naon kulu sareng kudu tuang anjeun jami'an tingkahna naon jami'an tingkahna berjamaah atunya sasarengan atuh wala tafarroku cenah sareng ulah naon pabarencai anjeun cenah ulah bercerai-berai anjeun ya jadi urang teh kedah kompak ya. Sauyunan fa innal barokata cenah maka saenyana kaberkahan dah kaberkahan ti Allah gitu nya fa innal barokata mangka saenyana kaberkahan ti Allah teh ma'al jama'ati eta tetep sartana berjamaah gitu ai berjamaah teh sasarengan gitu rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha Ibnu Majah nya eta Ibnu Majah nya Imam Ibnu Majah kulun kulun ari masing-masing jalma kulun ari masing-masing manusia gitunya muyassarun eta teh dinaun digampilkeun dimudahkeun lima nyaeta kana perkara huliko
anu parantos diciptakeun itu perkara lahu pikeun itu saha pikeun itu muyassir nya eta jalmi tea kitu. Rawa parantos ngaiwatkeun kana ieu hadis saha Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim saha Imam Muslim an Imron sareng ti saha ti melalui Imron. Teras kulud dunubi ari sakabeh pirang-pirang dosa yuahiru eta bakal ngahirkeun saha Allah Gusti Allah Ta'ala Mahaluhur Allah ma nyata kana perkara nyata kana dosa sya'a anu ngersakeun itu Allah minha tina sebagianana itu dunub tina itu dosa tea ila yaumil kiamah dugikeun ka nepina engke urang bakal sumpingna poe kiamah tah kecuali bu ila kajaba kecuali nyaeta ukukul walidaini tah kecuali naon ukukul waliden jalmi anu sok ngawon nganyenyeri kanu janten ibu rama tah borah engke di alam akhirat di alam dunia ge bakal aya balukarna tah nya mantak kade fa innallaha mangka saenyana Gusti Allah yu'azzilahu eta naun ngagancangkeun itu Gusti Allah hu ka itu saha ukukul waliden jadi aya kitu bu ieu teh kitu nya ieu teh balesanana teh di dunia teh komo ka di akhirat mata ku Allah teh diganjar di gancangkeun li sahibihi kanu naon kanu ngabogaanana itu naon dosa ukukul waliden teh ya kitu di mana tuh pil hayati dina waktu keur hirup keneh berarti keur aya di alam dunia keneh qobla naon qoblal mamati samemeh naon maut nya rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha At-Tubrani Imam Tobrani hiji deui kilu cenah kudu naon kudu ngulak anjeun kudu nimbang anjeun nya pil amar ya marentah kudu ngulak araranjeun kabeh kudu nimbang araranjeun kabeh to'amakum kana naon kana katuangan aranjeun nya yubarok maka supaya diberkah keun saha lakum pikeun araranjeun jadi supados urang teh naon dipasihan keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala nya yubarok teh pihi dina naon pihi dina itu to'am teh to'am teh tuang teh aya di hanapna tah engke nya hiji teh naon aya teh nomor hiji amrun bitakdiri ma'asi wa ijro'ihi ala hisabin maklumin fa innal iqsada nisful ma'isa gitu
hiji urusan kalawan ngatur karena kahirupan sareng naon wa ijroihi teh sareng ngaberjalankeunana itu kahirupan nyaeta ku hisaban atampi hitungan anu parantos ditangtoskeun sayaktosna hemat eta teh mangrupikeun setengahna tina kahirupan nya maisah gitu. Tos sakitu lawan nya. Tah itu. Mangga penten tadi teh anu ka 887 nya. Di dieu teh netelakeun ajengan musonib pengarang ieu kitab nya eta netelakeun hadis nyarioskeun padamelan dosa nyalira kitu nya tentang naon nyarioskeun perbuatan dosa sendiri dosa nyalira kitu. Al Muhajirin teh nyaeta naon Bu tah jami-jami anu menggemar gemborkeun perbuatan dosa gitu. Berarti mujahir teh berarti naon? Jalmi anu ngagemor-gemorkeun kana naon? Aib orang lain atanapi aib nyalira gitu atanapi kana dosa gitu. Nya. Di dieu cenah kullu ummati ari sakabeh umat kami cenah ari sakur-sakur umat kami nyata umat saha umat Kanjeng Nabi gitu nya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh muafa eta teh diraksa dijaga mata kan urang sadayana teh nyuhunkeun ngadoa ka Gusti Allah teh Bu urang siang sareng wengi teh mugia urang teh sing diraksa dijaga siang sareng wengi tina sagarupi naon tina sagarupi kaawonan atanapi tina fitnah dunia fitnah balai akhiratnya gitu urang teh kan hoyong dijaring diaping teh nya tah eta siang sareng wengi teh insyaallah Bu setiap umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta bakal diraksa dijaga gitu nya eta ge kumaha urangna gitu Bu urang sejauh mana diri pribadi urang ayeuna urang mendekatkan diri takurub urang terhadap Allah Subhanahu wa taala namina di alam dunia mah tangtos rame tangtos di alam dunia mah sebagai kehidupan anu bagaikan patamorgana gitu nya jadi moal aya naonana moal aya reureuhna pasti aya terus riweuh terus aya permasalahan-permasalahan nya tah eta yang penting urang mah nyuhunkeun ka Gusti Allah teh ya Allah mugi abdi sadayana keluarga abdi teh urang geus nya nyuhunkeun dijaring diaping geus nya siang sareng wengi diraksa leres teu leres tah eta kecuali cenah ilal mujahirina kecuali jalmi-jalmi anu silih mukakeun aib batur atapi jalmi-jalmi anu ngagemor-gemor perbuatan dosa berarti atuh ceuk urang manaon jalmi anu berdosa welahnya tah eta eta jalmi anu berdosa tapi cenajang kok urang teh cenah ibadah ka Allah tapi urang teh seueur ka urang teh naon dina kehidupan teh seueur cocobi seueur urang teh dina naon teras diuji bunya teras tah berarti eta Bu insyaallah dari pribadi urang teh eta bakal diangkatkeun derajat martabat di hadapan Allah Subhanahu wa taala tingali Bu urang kana kisahna para nabi para rasul kapungkur kirang kumaha Nabi Ayub alaihissalam diuji na ku Allah mantena naon
nyeta tuh cocobi ku teu damangna. Atanapi saha deui Bu Kanjeng Rasul bade nyebarkeun agama Islam, ujianana sanes ti batur ti keluarga keneh seueur anu mikangewa Abu Jahal, Abu Lahab sareng krukna reng-renganana. Nya tah eta muhun. Ujian teh nya urang teh sebatas keimanan urang. Tah eta berarti urang teh diuji keimanan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala eta cuyun. Nya. Eta diri pribadi urang teh diuji ayeuna di alam dunya teh sejauh mana urang keimanan urang teh kitu. Nya, matak keimanan urang teh kadituna sing dugikeun kacoplok wala tamutuna illa wa antum muslimun kitu. Apalagi kondisi zaman ayeuna kitu. Nya, seueur kan anu matak naon ngaruksak keimanan ka Islaman. Nya, tah eta. Tah aijami cenah aijami anu berdosa tapi jujur wae cenahnya. Atanapi ieu wae cenahnya. Tah kehendak ku Allah eta dinaon? Istijroj Bu aya dinaon disungkun kitu nya. Tapi engke awal akhirna suatu saat pokona mah jami anu berdosa mah bakal naon? Bakal kapendak nya. Bade anu dinu nyumput dinu poek ku Allah mah bakal katingali bakal kapenak kitu nya. Ta eta mujahir teh jami anu komo urang sok naon ah matak pamilon aya ketika aya naon ngayikeun aib-aib batur kitu nya. Matak aya istilah naon naon ngayikeun gosip atanapi naon sagarupi lah Bu gibah atanapi dosa naon ditelupuk mata gajah di seberang naon istilah teh seberang lautan kelihatan semut di seberang lautan gelas kelihatan ari gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Tah hayohe nga ieu kana dosa dosa batur gitu ari diri pribadi urang henteu dinaon teu dikoreksi tah kitu bunya tah kade ayo we tah muhun urang teh kedah ieu we ngaragap kana diri pribadi urang gitu urang mah enah memperbaiki sami sim kuring ge dalam rangka memperbaiki diri pribadi urang sadayana gitu nya tah eta wa inna minal mazanah sarang sayaktosna tina sapalihna heureuy bercanda teh yen beramal hiji pameget dina waktos wengi kana hiji amalan kana hiji padamelan terus dugikeun ka manjing subuh eta pameget teh waqad satarallahu nyata Allah nutupan kana eta jalma. Matak Bu lamun diri pribadi urang sok lamun dibolekerkeun dosa ibu dosa sim kuring ku Allah urang teh bakal naon sok oratnya terus tapi ku Gusti Allah urang teh dosa pribadi urang teh kaeban urang ku Allah di satarallah Allah ditutupan ku Gusti Allah leres teu tah etanya tah etanya mantap ku Allah urang teh ditutupan sagarupi aib-aib urang teh kaawonan-awonan urang teh kitu ku Gusti Allah teh diri pribadi urang sadayana teh tuh waqad satarallahu cenah nyata Allah anu nutupan ka eta jalma kana eta pirang-pirang dosa. Wah, lamun urang dibolekerkeun mah ku Allah teh, ha, urang teh kumaha nya panya? Tah eta. Eta. Bayakulu teras ngadawuh Gusti Allah teh, "Ya pulan, hei pulan. Amil tu non migawe cenah. Anjeun al-Barihah." Dina waktu kerpeting kada kana kada kana hiji padamelan kana hiji padamelan teras anjeun teh naon kulem deui tah satarallahu rabbah tuh Allah Subhanahu wa taala anu bakal nutupan kana eta dosana eta jalma sampai dugikeun ka manjing subuh sehingga yaksipu tuh naon
teras mukakeun nya itu rojul satarallah kana naon kana tutup-tutupna Allah Subhanahu wa taala gitu nya taeta. Untung ge urang sadayana Bu, urang sadayana matak diri pribadi urang sadayana urang makan teun introspeksi diri pribadi urang we ayeuna mah urang teh rumaos diri pribadi urang seueur dosa kantun urang sadayana ayeuna mah bebenah diri diri pribadi urang sadayana simkuring berarti urang ku cara naon kadituna tobat teh ya kembali teh ya berarti ku cara taubatan nasuha bilih aya padamelan padamelan anapi pamaksiatan pamaksiatan anu dipidamel ku urang siang sarang wengi geuwat gancang-gancang urang kaditina solusina urang kedah naon kedah ditobatan ka Allah Subhanahu wa taala nyata diistigfaran kitu nya matak urang tiap ba'da netepan astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wazibati alayya wali masyahina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Tah eta matak urang teh geuwat di istighfaran bisi aya padamelan urang siang sarang wengi anu teu karaos teh ya anu kahaja anu teu kahajana boh ana dosa urang upami dina naon Bu dina maksiat dina kitab itu mah tuh naon sulam taufik mah wamin ma'asil ain cik tina sapalihna maksiat soca teh naon dininya aya dijelaskeun bisi urang ningali hal-hal anu tekenging ditingali ku urang wamil ma'asil yadain api panangan wamil ma'asil parji tina sapalih maksiat parji wamin ma'asil yada yat, non, rizlain dua sampean kolbu hate wamil ma'asil udun ah sagarupi we urang kade nya ta eta matak siang sarang mi kurang kedah solusina urang nyuhunkeun istighfar nyuhunkeun dihapunten ka Allah Subhanahu wa taala nya upami eta dosana sareng Allah hablum minallah upami urang sareng papada jalmi berarti urang nyuhunkeun dihapunten sareng papada jalmi eta disebut hablum minan nastea kitu nya supados urang dubar tina sagarupi dosa mata kadituna urang kembali minal aizina wal faizin urang teh kembali kepada naon kembali kepada fitrah kepada kesucian dari pribadi urang teh jadi bagaikan urang kertas nu teu aya dosa sareng noda dari pribadi urang sadayana teh nya ta eta teras anu salajengna ya kulu cenah kudu taruang anjeun jami'an tingkahna berjamaah tah ibu para bapak sok taruang osoknya kantenan we eta mah disebut kebutuhan jasmani nya nya lamun teu tuang mah berarti lapar nya tah urang teh berarti solusina lamun lapar tuang lamun solusina tunuh kulem heula taingku kopi ba da moal naon tah matak sok gerat tuang cenah saur Kanjeng Rasul teh gerat taruang urang teh tah tuang teh Kanjeng Rasul ge sami sok tuang matak Rasul ngagaduhan sifat al-a'rodul basya riyah teh ya sami Kanjeng Rasul teh jalmi tapi henteu cara jalmi cara urang ari batur mah mutiara urang mah ngan batur karikil teh ya nya tah eta ngan benten tuangna Kanjeng Rasul sareng tuangna urang gitu simkuring ai Kanjeng Rasul mah ku tilu kitu da maklum ai kapungkurmah di Arab kan kurma teh ya tangtos dikieu panganten dikieu tes ai urang mah da di Indonesia aruj nyata naon beras matak dikieu urang mah
tapi disenokan, direward nya eta nya. Kanjeng Rasul mah pamitos nikmat tuang teh atos. Ari simkuring mah palawargi nikmat teh nambi komo sareng peda jeung peuteuy jeung sambal mah nya diperlukan ku daging sakilo nikmat. Cai curot nya tah. Alhamdulillah jeng naon-naon ge lebet urang mah alhamdulillah teteh nikmat kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala anu kurang kedah disyukuri ku urang sadayana nya urang mah alhamdulillah tuang jeng naon-naon ge lebet nya alhamdulillah itu tuang teh bu sok sareng keluarga teh etika mam teh saena berjamaah taun aya lauk paukna sok ku ibu, ku bapak dipasihan sa ieu-ieu, sa eta ewang gitu. Sangukna, sagarupina. Terus ulah naon main cebek-cebek wae. Niat heula, nyaeta naon? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana pima rozaktana wa qina adzabannar. Sok hartoskeun. Allahumma ya Allah barik mugi Gusti ngaberkahkeun lana ka abdi sadayana pima nyaeta dina perkara dina ieu rezeki dina katuangan pima rozak tana wakina azabannar saperentos Gusti parantos ngarizkian nya ka abdi sadayana sareng abdi teh naon wakina azabannar ya Allah mugia abdi teh sing diriksa ku katuangan ieu teh tina naon tina api neraka naon sabab bisi aya katuangan ieu teh tina barang anu naon barang anu haram tina barang anu teu dipikarido ku Gusti Allah kenging maling kenging korupsi dan lain sebagainya sapertina hege katuang ku anak urang ku incu urang sagarupi nya berarti seur hadis kulu lahmin nabata minal haram panaru aula biha tiap-tiap daging anu tumbuh tina barang haram naraka jahanam anu pangheula ngentab ka eta jalma mentak urang teh leres wakina adabanar ya Allah abdi teh kitu nyuhunkeun diraksa tina ikatuangan teh ulah rasa urang naon bilih gitu nya ta eta urang teh samentak urang ayeuna para bapak para ibu urang milarian rezeki teh anu nyuhunkeun anu halalan thayyiba nyaeta anu halal tur sae baiknya tah eta insyaallah tina barang anu sae kadituna bakal ngaluarkeun anu sae deui kitu nya kaitu maneh kadituna murang kali urang soleh solihah gitu jadi urang teh kedah berjamaahnya bu tuang teh kitu nya tah eta tak kayak masing-masing gitunya tah eta mm gitunya tah eta wala tafarroku sareng ulah naon ulah misah-misah anjeun jadi naon tafarrok teh naon nya mm teh masing-masing gitu sok berjamaah nya tah matak kedah berjamaah sagarupi ge ayeuna ge kan ibu ku wasilahna ibu rama ibu sadayana ai berjamaah mah aya kan ibu ayeuna ngajentul simkuring teteh akibat pergaulan bebas kapungkur berjamaah ibu sareng bapak tah eta nya ai misah mah da moal gitu tah ieu mah heureuna eta nya tah matak saudara Allah teh urang leres kedah berjamaah dina kedah kompak dina sagarupina kitu nya tah eta urang teh gitu ya tak eta ulah bercerai-berai matak bersatu kita teguh bercerai kita runtuh cenah ya tak eta fa innal barokata mangkasanya na keberkahan ti Allah teh ma'al jamaati cenah tuh bu pak sartana naon berjamaah gitu ya sasarengan teh ya borar ah kitu bu sanes dina tuangeun unggul urang ayeuna bade ngalaksanakeun salat anu 5 waktu ge kedah salat berjamaah kitu sanaos ayeuna ku barokahna salat berjamaah ayeuna makmum anu
kakantun nyeta surah Al-Fatihah mata kanaon katanggung ku imam gitu nya tah eta mata didinya urang kedah berjamaah teh sasarengan teh nya berjamaah dina sagarupi naon ebu dina aspek urang bebersih hayu urang bebersih nyantu masjid bebersih tiap ka RT-an gitu nya tah urang sasarengan ti dinten Senin sampai Ahad gitu nya 7 RT lamun teu urang dibersihan ku saha deui nya tah eta keun sami-saminya bu tah eta insyaallah aiku berjamaah mah nu tadina perkara teh contohna sulit atapi muskil tapi ku ayeuna berjamaah mah ku gotong royong insyaallah bakal naon bakal mudah gitu nya bakal naon terselesaikan permasalahan-permasalahan teh. Teras hiji deui Bu, kulun ari masing-masing jalma ari sakabeh jalma muyassarun eta teh dinaon? Di digampilkeun, dimudahkeun lima kana perkara kuliko anu parantos nyiptakeun Allah kana itu perkara lahu pikeun itu jalma. Janten Bu, Allah nyiptakeun perkara teh pasti aya naon dina Al-Qur'an dina surah Al-Insyirah innamal usri yusra sayaktosna kesulitan pasti aya naonana aya kemudahan gitu aya solusina gitu Bu matak ya Allah mugia sagarupi permasalahan abdi anu ruwet ieu teh ya Allah nyuhunkeun aya jalan anu terbaik kanggo abdi leres teu nya kanggo ibu kanggo bapa sim kuring sing maslahat dunia akhirat matakna ngegepruk Bu sok jam setengah tilu nyuhunkeun ngadua ka Gusti Allah netepan dua rakaat urang dirinya aya netepan tahajud tapi urang istikharah nya nyuhunkeun naon nyuhunkeun pamilih ka Allah insyaallah engke suatu saat sok aya naon ilapat nya terus sok aya biasa urang ngadawamkeun ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagis mangga urang nyuhunkeun Allahumma non nu mana Bu wa qur rabbi adhilni mudkhala sidqi wa ahrizni mudkhala sidqi tah biasa waj'alni min ladunka sultanan nasira tah urang nyuhunkeun dinaon dibukakeun tina sagarupi kariwet-kariwet tah urang teh nyuhunkeun dimudahkeun dina sagarupi urusan-urusan teh nya tah urang sadayana matak urang sagarupi urusan teh bereskeun heula urang ngawitan ti mana urusan rumah tangga heula urang sing beres heula urang suami istri anak sagarupi kaditu urang bakar beres rukun tetangga rukun warga kaditu bakal beres kedusunan secara kedesaan kecamatan ah itu insya Allah bakal beres sagarupina kalituna insya Allah bakal janten baldatun toibatun warobun gokur kalituna nya taeta insya Allah bu nya taeta otak urang sagarupi dina kasulitan pasti bakal aya solusina bakal dimudahkan ku Allah tapi umat bu pami urang aya muskil api aya permasalahan-permasalahan wayahna kedah bertindak urang saur Allah dina Al-Qur'an wasawirhum fil am ta eta upami urang aya hiji permasalahan-permasalahan kedah musyawarah minimal urang musyawarah sareng keluarga rai raka sagarupi tah kitu leres teu tah eta ulah dipecahkeun ku nyalira engke urang bisi naon stres urang bisi kumaha hayo digenggem gitu sok permasalahan-permasalahan urang teh urang aya gaduh rai raka sadayana tapi sareng ibu rama keneh mangga kitu nya fa ida azam tafatawakal alallah innallaha yuhibbul mutawakkilin pami urang tos bermusyawarah mah insyaallah aya solusi nan terbaik munggu Allah kantun urang fa ida azam tafatawakal alallah kantun urang bertawakal urang ka Allah subhanahu
wa ta'ala. Sayaktosna Allah subhanahu wa ta'ala menyukai kajalmi-jalmi anu tawakal terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Tah kadituna la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Janten Allah mah mual merdih kahiji hambana atanapi menimpa sesuatu kahiji hambana sesuai dengan illa wus'aha, sesuai dengan kemampuanna, sesuai dengan kadarna. Oh ka urang mah bade kieu ye permasalahan-permasalahan teh atanapi ujian-ujian cobaan-cobaan teh. Tuh tingali urang ka para nabi, para rasul, ka para waliullah, kasana para sahabat, wah tantangan rintangan teh leres teh Pak. Sami ujian sareng ngarupi ge urang ti Allah subhanahu wa ta'ala. Cik eta ujian teh bakal urang teh diuji teh nah bakal naon? Urang teh ieu teu kana ujian eta gitu. Nampi antepi henteu. Urang diterima ku kasobaran, sareng tawakal berusaha anapi urang ku aral atanapi urang ku ngulutruk dan lain sebagainya gitu nya tah eta sakitu heula bunya nu tiasa kadugikeun ku sim kuring panten mugia panten anu didugikeun ku sim kuring ya ilmu ti para jami anu saroleh sumberna ti Allah ti para nabi para rasul lewat hadisna mudah-mudahan sing janten ilmu anu manfaat kanggo abdi sadayana. Mugi abdi sadayana siang sareng wengi dijaring diaping ku Allah subhanahu wa ta'ala disalametkeun fid dunya wal akhirah. Sinareng abdi sadayana sing janten ahli surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika min syaqatika wan nar bi barakati surah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mangga urang tutup kawasan hamdalah sareng doa ing majelis. Alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalantahu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.